Ketika orang bisa ngurangan lu aya di diri orang, ruhani orang jadi hudang. Lantaran ieu urang hirup awak mah geus sakadar dibere dahar, dibere nginum sare, hae kubur selesai. Tetapi hirup urang nu asli mah ruhani. Wa nafakhtu fihi min ruhi, cek Gusti Allah. Nah, ieu supaya roh urang timbul sinaran, maka kudu aya nu dikurangan opat perkara di diri urang. Mun bisa ngurangan opat perkara, ruh urang bisa sinaran keluar mengenal Allah Subhanahu wa taala. Opat perkara nu kudu dikurangan. Hiji, ngurangan dahar jeung nginum. Mulai, guys. Mulai, guys. Aduh, cenah kiai hampura. Hampura teu mata. Eta kan urusanana ka awak ta mah. Lamun urang teu bisa ngurangan dahar jeung nginum, tetap ruhani urang moal kaluar. Ngurangan dahar jeung nginum, ruh bakal kaluar. Mata kaya puasa. Puasa eta supaya ruhani urang kaluar. Cina kamari kami jam puasa sabulan roh urang teu kaluar. Atuh tama pindah dahar doang. Pindah dahar. Malah leuwih gede bulan puasa tibadik jeung teu puasa. Nu biasa ngan dua kali bulan puasa opat kali dahar. Masya Allah jarokoge beak dua pak. Nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum, ruhani urang bakal kaluar. Nomor kadua, lamun hayang ruh urang timbul bersinar mengenal Allah, ngurangan sare. Ngurangan sare. Duh cenah kieu mah ninggesan bae mangaji. Teu kaharti bae geus kieu. Atuh urang mangurangan sare hese jasa. Boro-boro diimah keur ngaji ge hese. Atuh keur ngaji hese kumaha tamat atuh. Besok tujak tunjuk sia. Jasa. Aduh, bulan puasa mah bulan puasa lain ngurangan hayas lain nambah. Nambah kabeh rata-rata. Masya Allah datang ka salat zuhur jeung salat asar ngarendeng. Nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum, wayahna. Upayakeun lamun hayang ruh urang mengenal Allah. Nomor kadua ngurangan sare, terutama ti peuting. Eueuh hiji waliullah dijadikan wali nu peutingna sare moal aya. Eueuh hiji solihin nu peutingna sare moal aya. Nu mantak diangkat jadi solihin, nu mantak diangkat jadi wali peutingna tara sare. Nomor katilu ngurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. Ngurangan bergaul selain daripada ahli Allah. Lamun jeung ahli-ahli Allah, jeung Habib silakan, jeung Habib Lutfi silakan, Habib Ja'far silakan. Sok jeung ahli Allah mangga. Deuk jeung sahabat luar negeri dalam negeri hek jeung ahli Allah mah sebab nyana mah pemikiranana pemikiran ilahi. Pencerahan-pencerahanna pencerahan ilahi. Urang ngalengkah ka mana bae dikenalkeun ka Allah, di usaha kenalkeun ka Allah, di politik dikenalkeun ka Allah, di ekonomi dikenalkeun ka Allah. Jeung ahli Allah mah pasti ngeunah bae. Pasti ngeunahan jeung tentrem luar biasa. Nomor katilu kurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. Nomor kaopat ngurangan omongan selain daripada maca Quran, salawat, zikir, maca kitab, hadis. Ulah pati loba omong kuat saminggu bae ente tanu tadi tak saminggu jadi wali saminggu ulah 40 poe ulah ebal teuing 40 poe. Saminggu baca bahiji dahar nu biasa na sapiring mentrung saparapat piring. Dua nu biasa sare peuting genep jam coba ngan dua jam bae ulah sajam dua jam. Tilu nu biasa urang jaringan-jaringan putuskeun gua. Opat nu biasa ubral-ubral ku hari stop saminggu bae. Ujian anak kandeuleu beungeut teh herang. Herang.